Suri sore Mangsarineh pagawean tong loba nu dipikiran hayu urang babarengan suraseri sore sore urang pesek pasoalan pesona heureuy jeung banyak sangkan urang suka bunga suraseri sore sore pacuan nitip jeung omat tong seri sosoranganan palaur aya nu nyangka urang teh kurang saeunan suraseri sore lanong bae tong jamedud suraseri sore haturan tang lumayan lanong bae tong jamedud haturan tang lumayan sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Wilujeng sonten para pamirsa anu sami-sami nyakseni ieu acara. Samingon urang tetepang tangtos urang ngarasa sono kana acara Suraseri sore. Hiji acara obrolan anu dipesek nganggo pakakas budaya sareng humor. Jejer anu baris dipedar dina jirang anu ayeuna perkawis mapag hajat Kota Bandung. Panginten sadaya pada uninga kecap hajat asal tina basa Arab di basa Sunda aya sinonimna karyaan nu dimaksa di dieu hajat rongkah Kota Bandung teh nyaeta pilihan pangagung Kota Bandung atanapi pilihan wali kota. Punten sanes pamilihan urang kadang-kadang sok lepat pemilihan wali kota jajan eta mah pasesaan hartosna. Parta sumping ka studio pangarsa Bapak Profesor Dr. Asep Walad Yusuf anjeunna pengamat politik, dosen Unpar, anu kamari anjeunna ngetes calon gubernur Jawa Barat. Lujeng sonten Pak Asep. Lujeng sonten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kami bilang teu bocor soal apanya. Pani urang kadang-kadang soal-soal teh jadi diujikeun tos bocor gitu teh hantinya. Ini pan murang kali SMA terus ngampalkeun artos kanggo mayar UN ya gitu kunci kan. jawaban. Kunci jawaban, sprindik bocor tapi kamari mah insyaallah teu bocor dan mah bisa calon kandidat gubernur anu ditartia terus ku Pak Asep rada malaweung gitu. Aturan Pak Asep dina acara Suraseri sore panginten sakedap deui Kota Bandung, rakyat Bandung baris nyorang hiji kagiatan rongkah, hajat rongkah nyata bade milih calon dalam Kota Bandung nyata calon wali kota sareng wakilna. Terus Aya 8 pasang Pak Asepnya anu parantos janjing-janjing teu acan katenan pan KPU teu acan nangtoskeun. Nah anu 8 kandidat teh eta baris laju teras. Atrapi ka Ganjar kurupi-rupi masalah gitu. Aya adalah opat di partai politik pasti sareng opat di independen. Tapi anu ngawitan bari teruskeun ka pangrasa Pak Asep, urang balikeun panginten Kota Bandung teh merjogikeun pamimpin hukum Pak. Tangtos upami urang ninggal dina kriteria anu dibutuhkeun ku anu diperikeun ku Kota Bandung kangge 5 tahun kapayun. Paling sakedik aya 5 kriteria anu ku abdi ditalutik teh nya. Nu kahiji panginten anu gaduh namanya istilah pengetahuan wawasan tentang Kota Bandung. Dina masalah sagrupina lah aspek sosial, politik, ekonomi gitu. Salajengna apa infrastruktur anu tangtos anu janten kedah perhatosan pamimpin kapayun gitu. Anu kadua nyata anu gaduh pengalaman dina eta sanes hartosna kedah janten mantan wali kota atau wakil kota janten di mana wae anjeunna berkiprah tangtos eta janten modal agung kangge mimpin Kota Bandung, pengalaman dina organisasi, pengalaman mimpin jalmi, pengalaman yang kerjasama gitu. Anu katilu panginten jalmi atau pemimpin anu gaduh pangaruh, gaduh wibawa gitu. Karena upami pemimpin anu didikte atau diarahkeun ku pengusaha, diarahkeun ku partai politik mah panginten mandiri gitu. Contoh anu diperlukeun adalah nyata pemimpin anu tiasa gaduh pamadegan kuyat, gaduh prinsip,
kadu kawantun wanter Mhm. gitu eta tanten wibawa teh anu kaopat tanten pamimpin anu aya anu nyaah ka masyarakat Kota Bandung. Nyata anu tiasa atau anu tiasa nyaah tiasa namanya topiknya Mohon. anu berkeberpihakan lah kepada Mhm. masyarakat Kota Bandung lah inti nama gitu. Anu kalima gaduh istilahnya gaduh integritas moral, tidak cacat hukum, tidak cacat moral, Mohon, tidak cacat etika mohon, gitu. mohon. Tentang lima eta anu Mohon. sekarang abi Tak anu upami anu 5 tadi dijantankeun parabot kanggo ngukur Parabot para semua. kandidat nu ena parantos huang haung aya di mass media Semohon. pada ka KPU. Abdi penyergediganana perkawis aya kitu pemimpin anu di kawasan ku pengusaha sareng ieu. Rupi mah aya da Mohon. kubagi di Bandung teh kan naon teh jantan kota anu menarik gitu kangge investasi seger pina aya akses ka jalan tol ka Jakarta bandara Mohon. caket pisan. Jantan eta panten anu kota anu menarik pisan kangge investasi. Nah tangtos eta teh umami bade investasi ada kegiatan bisnis di Kota Bandung kan kada caket sareng penguasa mohon. tina perizinan, tina lokasi, tina tata ruang, tina sagerupina we infrastruktur. Tah bilih aya wali kota anu kapayun caket teuing sareng pengusaha di blak gitu saatiasa di mana wae gitu izin dilonggarkeun. Tah eta panginten anu kedah di Mohon. tangtoskeun ya yen wali kota teh kedah independensi gaduh jarak yang sami ka Mohon. sagarupi pengusaha. Terus jangan tadi anu kaopat nyaah ka rahayat, ayeuna pan panginten nyaah ka partai, Pak. tarupina mah eta nyahting ka partai, nyahting ka Mohon. tokoh-tokoh tertentu gitu, nyahting ka ormas-ormas anu ngarajo Mohon, gitu. mohon. Dan eta anu jeneng ngahalangan masyarakat dan tidak terlayani gitu ke anjeunna Mohon, ada nyaahkan eta teh gitu. Mohon. Anu sebatkeun menu mah dan eta nu proyek kada nyaah ka rakyat. Mohon. Rakyat upami aya gaduh ka pamaksada gaduh kabutuhan ya so memang itu tentang tugas pemerintah, tanggung jawab pemerintah, kewajiban pemerintah nya cumponan gitu. Mohon. Seueur anu diabaikeun karena Mohon. daya hubungan naon saanjeunna mah begitu. Tak Dan kerasan gitu. masyarakat itu diabaikan pada ngalangkung pasep tuh itu Suraseri sore. Suraseri sore, Suraseri sore, Suraseri sore, sore. Suraseri sore, Suraseri sore, Suraseri sore, sore. Atur nuhun para pamirsa, eta remote masih manteng-anteng dina acara kaumbeturang acara Suraseri sore anu jirangan ayeuna ngaguar perkawis mapag hajat Kota Bandung. Pak Asep tadi abdi nguping kasanggeman Pak Asep tinu 5 kriteria tadi teu nyabit-nyabit calon kandidat anu gaduh dana baragad gitu. Eta mah kangge alatna. Mhm. Santai abi teh kana ieu kita pemimpin. Mohon. Nah, ayeuna mah kumaha alat eta teh tiasa nangtoskeun yen anjeun tiasa kenging gitu nya. Mhm. Tiasa yen muncul dina kompetisi ieu. Tantos eta aya alat oge. Nah, di mina mah 3 alat anu kedah didugi kedah diprojegikeun. Nu kahiji panginten alat partai politik. Atau napi umumi kami perorangan mah dukungan masyarakat gitu. Nah, kumalgi eta kan mesin anu kedah jalan. Tatu politiknya kedah kiat. Anu kada waragat pengen terus anu Mohon. pantas tetiasa kitu wae teh. Kedah aya kampanye, kedah aya alat peraga, kedah aya pertemuan, kedah aya waragat dan nyekapan gitu. Nu katilu panginten kedah aya modal sosial. Jaringanana relawana gitu nya kumaha cangkan tiasa ngayakinkeun masyarakat. Dengan modal parpol, modal finansial dan modal sosial. Kedah lengkap eta ada aya gitu. Upami ayeuna mah kudu puluhan miliar kada ieu. Daras Kang. Eta anu janten naonnya anu janten kaprihatinan gitu di masyarakat dan tapi di tokoh-tokoh politik yang pemilu kada ieu pisan agung pisan biayana. Mohon. Janten dugikeun ka misalnya kangge masang poster baliho paraga terus ratusan juta bahkan biasa lebat ke angka miliaran gitu. Tantos kan eta teh janten masalah kayaknya demokrasi nu awis eta teh gitu. Kumargi kunaon jadi masalah tantos kaundingnya ku Kang Taufik ya tehna upami tos anya janten kan pancen modal teh kada diuihkeun deui gitu. Eta anu dipikir masyarakat mah gitu. Sumuhun lajeng anu kadua penginten investor teh kada di kan ajenna misalnya sok anjeunna majeng lah perkawis biaya mah ku abi di ieu lah di non di
bayarkeun lah di Mohon. naon di tanggal gitu. Asal benernya. Asal paling Mohon, kayak mohon. umpama tos jantan nya izin di murah di apa digampilkeun enten. Proyek-proyek kada ka abdi deui Mohon. gitu. Eta kan jantan masalah teh eta. Kumaha anggeum pisan ka emang kangge pilkada teh. Mohon. Waragana. Jantan upami masyarakat ninggalina kedah milih nu mana pas pemi tina kerita anu tadi teh. Anu seueur balihona, anu capetang nyariosna gitu. Anu seueur baladna. Dan seksual teori kan Mohon, pentingnya mohon, punten mohon. abi yang dicari itu adalah pemimpin yang otentik. Anu nyata, jujur, bersahaja, tidak protokoler, tidak orientasi kekuasaan dan tidak orientasi kepada materi sebenarnya gitu. Nah, jantan anu eta anu kedah dipilih teh. Tantos anu 5 terima eta mah minimal pisan. Mohon. Anu salajengna pengentan anu kedah dijantankeun apa nah jantankeun kriteria teh. Nah, eta anu otentik teh anu Mohon. caket ka rakyat, caket anu sareng masyarakat anu alit gitu nya. Lajeng ya bersahaja, tidak formalitas begitu. Nah, eta anu kedah diperlukeun anu pemimpin kitu. Kumaha pemimpin anu ti rakyat mah biasana mah sok kitu tah. Langsung caket ke pemerintah anu luhur gitu. Atasanana, caket ka parpol, caket ka pengusaha gitu. Nah, anu diperlukeun Kota Bandung teh nyata anu pemerintah anu tiasa naonnya kan tepenya ngahiap tiasa nyimponan anu kada dibeli rakyat eta kan teu tiasa calik di atas di belakang meja panginten. Terus dia anu diperikeun ku masyarakat mah pemimpin anu tiasa hadir saos-saos di masyarakat teh. Janten anu disebatkeun pemimpin otentik anu kitu teh panginten. Anu caket Kanggo saheureunan anu pangintenna masyarakat pan aya dua figur anu dianggap kitu. Semohon. Kaje penting Jokowi, kadua Dahlan Iskan benernya. Nah, upami urang ningal contoh panginten anu caketna kadinya panginten anu caketna gitu. Kumagi kunaon Jokowi sareng Dahlan Iskan atapi Mahfud MD anjeun Mahfud sebut kadinya. Nah, Jokowi kan anu di atasna memang anjeunna orang parpol, tapi anjeunna nyatakan pisan bahwa saya kalau toh saya harus jadi harus memerlukan dukungan pun saya bukan dukungan politik dari koalisi, tapi saya akan dukung dari masyarakat. Ketinggal pisan anu otentik model kitu begitu. Mohon. Kemarawi Pak Jokowi nu suping ka dieu ya urang bilang heula. Sura seri sore. Sura seri sore. Sura seri sore. Sura seri sore. Suraseri sore. Suraseri sore. Suraseri sore. Sore. Para pemirsa sakumaha biasana dina jirangan katilu urang kawitan ku lalaguan karasan supados luyu kana tema anu dibahas ayeuna urang galindengkeun lagu Bandung. Mangga teh Yanti. Bandung, Bandung, Bandung merah kota kembang. Bandung, Bandung, sesakala sang durian. Di lingkung gunung, beribu kampung, pusat kota Nubuya Parahian. Bandung, Bandung, pada muruk di jalur jugan. Bandung, Bandung, Bandung merah kota kembang. Bandung, Bandung, sesakala sang durian. Di lingkung gunung, beribu kantung, pusir kota Nubuya Parahian. Bandung, Bandung, pada muruk di jaruk juga. Dina zamana eta lagu tangtos bakal nyerap ka manah urang, tapi enak urang kedah digugat saur saha Bandung kota kembang. Aya teu kembang di Bandung. Terus teu aya namanya lahan-lahan hijau pelataran kanggo budak arulin tos kumoal.
pelataran ulah lega, saya kumu aku apartemen. Urang Kota Kembang saurusaha. Kada diwangsukeun di pasepnya. Leres. Kumaha ta Kota Kembang teh gitu. Hmm. Abdi bari nyambung perkawis fenomena Jokowi nya, Pak. Semun. Jantan masyarakat imijna pengen ka Jokowi teh kieu-kieu. Dikeun ka seueur kandidat anu nyalon di saban daerah nganggo acu kotak-kotak tapi kawan kunaon Pak eta. Tangtos teu sesuai saran pilihan masyarakat. Da anu disebutkeun sae teh Jokowina sanes kotak-kotakna nya. Kotak-kotakna. Janten panginten lepat kaprah mintanya Kang, tapi kumargi anu diperigi masyarakat mah janten asas anu niron gitu. Namun anjeunna pisan gitu anu kada sebut Jokowi teh gitu. Sanes anu mung anggeana wungkul, rasukan wungkul janten apami kunaon anu kitu teh gitu di Jawa Barat tidak ieu da anu di pedesaan anu di pelosok mah teu terang atuh kumaha anu kota teh masana naon gitu. Perkotaan panginten aya lah aya efekna aya pengaruhna tapi di masyarakat desa mah teu aya pengaruh eta gitu. Teu aya ulah dugikan ka urang teh nyontohan anu sesuatu anu tidak sesuai dengan apa anu dibikin ka masyarakatna gitu. Misalna idena, gagasanna, carana eta anu metodena. Mohon. Nanti kerja partainya, sanes pangeana wungkul. Mohon. Da ieu pancen tiasa sebutkeun ngebrekeun yen masyarakat teu tiasa dibobodo pasep. Semun. Nah kumaha masyarakat ayeuna mah mengten anu janten naon anu janten cara anjeunna ngawat cara anya milih teh sanes saukur tina partai nu ageung. Mohon. Atos nu seueur, tatos jam figurna oge. Jokowi kan sebetulnya sastra bukan sanes partai nu ageung, namun figurna nu kiat gitu. Seperti tadi kan pakai di kampung udah terdugi isu-isu politik teh. Semua. Kirang kuma ramena isu sapinya, nu bari ngaganjal Pak Ahmad Heriawan. Tapi udah terdugi ke masyarakat. Terdugi semua. Justru abdi ninggalikeun formasi birokrat sareng militer kan sae kamari kenging. Apa Pak Ahmad teh birokrat, jadi bijuar militer kan jenderal teh jenderal naga bonar gitu. Terus pasep tina 8 nunganidat ayeuna bakal calon benernya. Aya teh kinten-kinten anu kriteria tadi disebutkeun. Upami tina 8 eta nu ti partai heula nya Kang nya panginten rupiahna mah aya, mung tidak maksimal. Nilainya pinten 7 genep ka 7 lah. Anu dap sabarkeun kam aya hoyong salapan nilai teh tina kriteria eta teh kitu nya. Namun panjang tiasa les tiasa namian itu nya. Nah janten sabina katinggal hiji-hiji lah Kang Ayi tantos anjeunna gaduh modal pengetahuan, gaduh pengalaman, gaduh pengaruh gitu di Jawa Barat. Tapi mau dewasa Pak Ayi mah Pak Ayi teras namanya. Terase Ayi muhun. Tantos anjeunna gaduh eta gitu kan. Oke gitu katakan Ibu Nani tangtos anjeunna gaduh ieu usaha pemina janten Kangnya. Lajeng di Golkarna Pak Iswara sang Pak Asep Pak Asep Dedi Riyadi tantos oge gaduh eta. Oge kitu Ridwan Kamil sareng di mana di Demokrat Kang Edi sareng Kang Erwan panginten. Mohon. Rupina mah tos nyekapan lah. Mohon. Mung tangtos Kang topik anu di Kabit mah mereka anu bade tampil teh terus teh bade siap ngabdi ka masyarakat gitu. Eta anu kada dipatuskeun teh kumaha anime. Eta mah urang bahas di jarangan kaopan pas. Sudah seri sore. Sudah seri sore. Sudah seri sore. Sudah seri sore. Sore. Sudah seri sore. Rada pogot urang ngabandungan wangkongan sareng pangarsa Pak Asep tadi kapotong perkawis kriteria anu disebutkeun tadi nah parantos kawengku kawadahan ku 8 kadiatan margi kapayun urang ulah istilahna meser ucing dan lebet karung banyak pernah ditimbang-timbang. Tas kumaha tadi teraskeun Pak perkawis. Semua janten upami ninggal dina kapasitas antos aya mah insyaallah lah tiasa kawengku ka eta. Namun kan teu cekap ku eta kan panginten kada aya oge keyakinan ke masyarakat jen anjeun teh orientasina komitmenna tekadnya kami kabangun Jawa Barat. Pak Edi misalnya sebagai sekda kauninga panginten pengalaman sebelumnya. Namun anjeunna sang Pak Ayi panten tantos kan kada kanilai anu ayeuna teh kumaha anya sukses teh berhasil teh gitu nya. Tah janten kada kaukur ke masyarakat lah. Dan atau oge dina legislatif sami gitu nya Pak Asep Riyadi kan orang legislatif panginten. Lajeng Pak Iswara juga di legislatif sukses teh ayeuna teh begitu. Kadang yakinkeun dari anjeunna teh ayeuna teh sukses
lagu umi anjeun mimpin langkung sukses teh kedah kitu gitu nya. Saukur sakur naon teh nganu saukur ngamodal tina keterkenalan gitu nya. Tentu ada modal tekad teh anu diuji ke masyarakat gitu. Nah kumaha ge kieu Kang panginten kaunnya kusadayana rehna di Bandung kan sakali kompleks bisa masalah. Mohon. Di soal PKL, di soal lalu lintas, di soal persampahan, di jalan anu balolong gitu nya. Anak jalanan seueur keneh begitu. Tata ruang anu tidak nutup buku di mana-mana aya mall, di mana aya kafe gitu ya. Dan eta kan tantang anu ageung pisan anu kudu diselesaikeun ku pemimpin anu bade dongkap gitu kan. Kedah pisan eta teh anu urang teh kedah hati-hati betul. Ti masyarakat teh cobi cek mana anu paling pantas, anu paling cocok, anu paling siap, anu paling layak gitu. Kubagi urang teh ulah seperti engkang namanya sangamkeun ulah meuli ucing tina jero karung gitu. Kada res eta sok eta kada dipeudeugkeun ke Bandung ke Kota Bandung ka Payun gitu. Ajeng anu kaduana program teh res teh ngajawab eta. Teh sawe program didamel ku palinter gitu Kang sae bisa. Mung carana kumaha jalankeunana tah kada terukur. Kada kauji betul. Dan program teh saya pisan anu kada diterapkeun teh anu ka Payunna. Sanes muluk-muluk sanes anu ngimpen gitu nya gitu sanes kada betul-betul teh program anu didamel ku anjeunna teh siap teh kada ngawaler tantangan Kota Bandung ka Payun. Anu katilu tantan moral teh Kang anu peryogi mah jujur no ya gitulah muatu nu tidak berani untuk mengutak-ngatik anggaran ti APBD gitu. Ada anu peryogi pisan dah. Dia cekap jangka panjang, jangka pendek tos lah. Jangka imah mah ulah gitu. Kubagi pemimpin anu peryoginya mimpin anu jujur ayeuna mah. Mohon. Anu pinter mah insyaallah lah tiasa dibantos setengahnya tiba-tiba tiga ceueur di Bandung mah. Mung jujur tiasa anu jujur kerja keras gitu kan. Anu tiasa menjaga jarak pada semua pihak tidak mengutamakan yang anu tertentu teh anu disebutkeun kurang tah. Eta mah anu kada dipereukeun. Komite independen kumaha peluangna? Tah Kang, anu independen ku hanya kalat kirang informasi urang teh. Saha anu independen teh kitu nya. Anu ku urang anu tiasa kenal mah nya Dato bisa satsa. Mohon. Tapi kan kirang penyekapan. Anjeunna tiasa teh mimpin ka Payun kitu nya Kang nya. Mun anjeunna tokoh pemuda, tokoh ti budayawan. Namun kan tercekap eta unggul modal eta gitu. Jadi memang anu di keurang anu dihanyakalkeun teh kirang sosialisasi tah. Mung gugamare unggul dina baliho dina poster gitu. Kirang terang naon komitmenna, naon programna, naon kabisana gitu. Naon tanggung jawabna upami anya digagal teh kan teh acan aya anu tiasa ngabuktoskeun yen anya teh mampu gitu. Daya pegangan daya cepengan kalau nge urang yen anya teh layak anu kena dipilih gitu. Di perorangan ya Kang. Mohon di perorangan, mohon tidak. Hanya kalpisan. Nah, duka mudah-mudahan kan lebih tepat mah 7 April tetap aya ketangtosan keputusan ti PWU saha anu nyekapan Pak Wahyudin sareng Pak Tony Aprilani. Pak Wahyudin adalah dikenal lah di masyarakat. Pak Tony tantos umum tina sepak bola mah anjeun kan tina PSSI misalnya Kangnya. Mungkin kan tidak teruji. Ada aku DPR seberapa kali periode gitu. Mungkin tanya kapan ka masyarakat Bandung mah naon deui anu tiasa anu kan Ayu Viladanda Pak Edi mah tantos kurang kauningan sadayana lah. Ya Ridwan Kamil misalnya masih kena katinggal gitu. Perak-perakan nanti Kota Bandung teh. Mohon dan apa mitina sisi namanya pemerintahan hanya kirang pengintan. Tapi dina segi kreativitas, jaringan, komitmennya hanya tinggi gitunya, kecerdasan, kemudian dukungan di para tokoh hanya rada lumayan lah. Nah, di perorangan mah teu sabanding sareng anu Ridwan Kamil anu ti non ke partai gitu. Non kami dianggap non partai lah. Malihan mah anjeunna nyebatkeun bahwa saya di partai itu bukan hanya seorang partai, tapi saya memang harus berbeda dengan siapa saja, termasuk dari partai, sangatlah kan gitu. Nah, jantan upami urang ninggal ngabanding-bandingkeun sareng di antawis anu aya mah, nya gitulah ti perorangan mah kirang muncul gitu. Mohon. Urang bahas deui Pak dina jerangan kalima. Suraseri sore. Suraseri sore. Hatur nuhun pemirsa eta remote masih nganteng dina acara Suraseri sore. Dina jirangan kalima anu bari taruhkeun ya pasep perkawis fenomena independen gitunya. Nah, sapertos kamari kan anu di Jawa Barat. Pilgub mohon. Pemitra dapat masa juta setengah. Ngabar KTP teh mohon kirang langkung. Tapi kunaon anu nyoblos mung 300.000.
Mohon tah eta anu sok anu teh kitu. Mohon tah eta kan anu dukungan nama tangtos KTP santan kawisan kan eta mah formalitas. Mohon. No pilihan mah tidak berarti eta gitu. Mohon buah-buah anu kumaha disebutkeun tadi sosialisasi anu kirang ka masyarakat. Sumuhun dan tawisna eta mohon Kang. Nah janten upami dengan fenomena di berbagai tempat perkawis kumaha sukses teuna ti perorangan teh kirang gitu. Namun pasep upami searching sosialisasi urang teh keheul kadang-kadang pan. Sapotarina pan dina billboardnya. Mohon. Emut Kota Bandung, emut ke Kang naon. Saha Kang eta? Urang mah bobogen teh nya. Di Kota Bandung teh. Tah eta Kang anu dihanyakalkeun ku urang teh society mung tina gambar. Poster, spanduk, baliho. Padahal sama anu media sosial mah seueur forum-forumna. Forum diskusi, bekerja sama masyarakat, ngadamel karya-karya gitu. Eta tos tangtos Kang. Langkung utami. Dibandingkan mung gambar hungkul. Dan memang tidak mencerita apapun, tidak ada informasi apapun anu bisa diceritakan tina gambar eta gitu. Mun ngabeungarkeun tukang cetak. Mohon eta mah paling enten. Padahal masa deuk jeung ka Kota Bandung teh kumaha gambar-gambar anu tidak pernah. Janten sampai abdi mah lepatna teh strategi mereka yang sesuai saya mung cekapku balik masang baliho teh. Langsung dikerjakeun. Tiasa we Kang anjeunna di pasar kadamel naon. Mohon. Tiasa dina event-event tiasa didamel, tina kesenian, tina kebudayaan. Tiasa didamel, tiasa diekspor. Tina substansinya ka perguruan tinggi ka mahasiswa ka LSM gitu. Tiasa ngadamel forum-forum anu tiasa ngadugikeun naon sih visi misi anjeunna teh. Naon program anu didamel teh. Tah tiasa dikerjakan model kitu. Nah, jantan eta kikirangan eta teh. Mung sakali-kali tos ica anu di sumpingan pan mung sakali we eta kenal teh. Sadaja hilap deui gitu. Mau joli nu sanes kali sanes. Tah, kitu painten jol deui kitu hilap gitu. Sanaos masyarakat terhadap kirang resep ka partai Kang. Namun tetap mesin partai mah diperiekeun gitu. Kami ge mah intensif didugikeun, dijelaskeun ku orang-orang partai tah. Di perorangan mah kirang mesin eta tidak sejalan gitu. Ti kawit iraha Pak masyarakat resep ka partai. Paling penting 2008 lah tentunya tuh. Terus kirang teu kembali masalah mun seueur masalah pisan. Abi mah partai teh terus disfungsional, disorientasi gitu. Tidak berfungsi dan tidak berorientasi jelas. Rupina ieu saluyu sareng kamandang karuhun urang Pak. Margi cenah mana ulah politikan. Sabab politiknya bahasa kirata tukang nipu jalan maletik. Sabab urang teh Pak. Anu politik teu ngompol nyelang nu leutik aya gitu nya. Nah, janten memang anu dikhawatirkan untuk masyarakat teh parpol teh teu bersih. Parpol teh ngan kitu gulah ngacak-ngacak APBD gitu nya Kang nya. Anu diperjuangkeun ku maneh mah teu dibanding gitu. Tah perjuangan rakyat mah kirang nah eta. Mohon. Dan tawisna anu masyarakat kunaon teu pisan ieu lah. Ngadukung kana partai teh eta. Ka partainya kan. Mohon. Semua ka partaina sanes ka oknumna. Partai teh masalah ka oknumna sih. Pada ka oknumna gitu. Kumaha upami ka urang sebal ka partai dikhawatirkeun teh kes ngewa oge ka demokrasi gitu. Tentang partai teh kada dibangun di ka pecantenan, citrana gitu. Eta nu dipereugeun ka partai ayeuna teh gitu. Mohon. Darupina kan ku kajantenan ningali anu korupsi teh ya. Semohon. Tak eta anu laras semohon kama kitunya dieukeun. Laras mohon. Masyarakat teh kada meureun istilah nu araraneh paganjarnya. Mohon depan anu sareng pemimpin kedah pro rakyat Pak. Jadi sanes balihona, mali nyebatkeun lamun urang milih pamimpin tong katingan nu hayang teuing. Tah. Tong nu mungkin ajaran agama apanya ulah nu hayang teuing gitu. Ambisius begitu nya. Nu hayang teuing kan biasa di naon dijangrekeun dina baliho teh Pak. Laras. Komo abdi ningali geuning nya periksa lagi teh parane. Anu namina teh muda, profesional, amanah. Cek saha eta tidak kena cek rakyat. Da saya anjeunna gitu. mohon Kang janten eta teh anu diperlukeun teh tim-tim sukses anu cerdas, anu strategi, anu bisa ngatur strategi, anu tiasa ngayakinkeun masyarakat. Janten tesa wae ajeunna mah kirang aktif, mung timna ieu kada kerja betul. Nah eta teh seuseurna mah dia anu di kagaduhan ku partai, begitu teh anu gaduhan kan partai mah terus bersistem gitu kan. Mungkin kita tuh teh partai gaduh noda, gaduh celak gitu, rayanya teh, aduh gitu teh anjuna alus saya gitu nyonya, wah, benih saya karena tehnya formalitas basa-basi, terus jantan mah, cuy nya, nggak partai dewa sang anu anjuna gitu, sang anu terpilih teh gitu. Mohon. Masyarakat kecewa di dinya gitu. Mohon. Aya masyarakat kecewa pada galanggung. Surah Seri Sore. Surah Seri Sore. Surah Seri Sore. Surah Seri Sore.
Aya hiji kebiasaan Pak Ganjar upami Pak Asep Warlan diulem ku KPU kanggo masihan pencerahan ka para kandidat biasana di independen sok kawon di Tasik Pak kejentenananya Sumuhun tantos eta. ieu tah calon di Tasik kawon teh gitu nya. Ieu disebutkeun teh Pak Asep pergi Sumuhun. nu karaos teh nya Sumuhun. nu sebat tim sukses teh tibalik kana pan sukses tim. Ah, ta eta. Mohon. Janten tapi kapungkur aya Pak Ganjar tim sukses. Ieu mah PNS Pak kapungkur teh pelurah. Sumuhun. Pantai rambutan rada butak gitu nya. Ditaruh palurah sih lamun abdi janten di Tasik sok janten camat alim cenah Pak. Atau janten kepala ieu dinas alim hoyong janten naon? Hoyong janten buuk cenah Pak. Di kapungkur aja teh. Soalnya botak teh nya. Yang janten buuk teh. Tapi pasti Sumuhun. urang Cinegeun ieu wangungan teh pan sepuh urang karuhur urang kantos nyebatkeun yen lamun urang milih pamimpin kedah 7 kriteria. Teu teuing lah pami urang sifat rasul sidik amanah patros sang tabligh mah. Nu cager, bager, bener, pinter, wanter, singer sareng panger. Kinten-kinten pasep saboros masyarakat teu kabobodo tinggal ulah meser ucing dina jero karung kedah kumaha masyarakat Bandung mayunan ieu. Mohon. Soalnya mah paling kirang tilu cara anu atau tilu hal anu kedah diperjogikeun ku masyarakat teh. Kahiji taluktik tah si calon teh. Tina sakdarupina gitu. Di kantorna taroskeun, tatanggina taroskeun, keluargana taroskeun, alumni teh taroskeun. Kumaha teh si eta teh kitu saen teu kumaha upami urang teu naluktik saha eta sok jeblos teh. Mohon. Nah, masyarakat gaduh eta tah. Mudah-mudahan di Kota Bandung mah gaduh jaringan anu saeana Kang. Masyarakat teh anak-anak tos ngempalkeun data-data anu sueur kita. Bade diuar ka masyarakat. Ieu masyarakat teh si ieu mah kieu. Dan ulah ka bobodo ku sae penampilan. Mohon. Citra tim sukses ku parpol atau ku tim seorangan juga. Kedah aya orang nah ieu teh kedah aya Kang anu saudara mah abi ngadangu tetep teman-teman di rencangan aya anu bade kitu teh. Ngapalkeun sagarupina istilahna track recordnya lah. Mohon. Rekam jejak anjeunna. Anu kadua program-program anu tiasa ngawaler masalah Kota Bandung. Mohon. Kemudian misalnya kecewa pisan anu ayeuna teh kitu nya. Mohon. Dan tiasa teu ngajawab. Dan anda gaduh teu kemampuan kanggo tiasa ngalaksanakeun janjina teh gitu. Tah pelajari betul secara mat. Diskusikan sareng ahlina gitu. Taroskeun ka pihak-pihak anu kira-kira itu realistis teu program anu didamel anjeunna teh. Api ngawang-ngawang unggul gitu, ngalamun unggul. Tah kedah didiskusikan teras. Tapi pada aya program kumaha upami ngadegna ieu kandidat mung dina sababaraha dinten Pak. Tah eta muhun anta aya masalah eta. Mung eta mah paingten kedah gantung ikhtiar urang. Mohon. Usahakeun pelajari secara detail gitu kan. Ite naon teh program eta teh sangawaler masalah Kota Bandung teh anu kurang tadi disebutkeun. Anu katilu cik carana teh jujur teh bersih teh dina kampanye, dina cara mereka teu money politik gitu kan nya, teu mengerahkan PNS gitu. Tidak menggunakan fasilitas pemerintahan, mereka tina cara memenangkannya jujur, sae gitunya, sesuai aturan, beretika, tangtos kaituna sok sada sae gitu. Nah, janten taluktik jalmina, programna, sareng cara-cara mereka untuk memenangkan eta. Kita bakal gitu teu Pak kadira mudah-mudahan insyaallah kan. Mudah-mudahan kan insyaallah. Kumargi pengalaman di Jawa Barat tangtos masyarakat ke Bandung ge janten aonna. Janten ulah bikin Kang Keteh, punten Kang nya, sos di Palopo gitunya. Di beberapa daerah, waduh, eta mah kan meni ieu pisan gitu nya. Meni naon teh tragis pisan gitu, dikeun ka duduk sagurupi Pak kantor pamerintahan. Tah Kota Bandung sahoyongnya ngajaga eta kan. Keun lah anu misalnya kurang seutik saeutik mah mung ngajagalah kondusif. Sitasnya ngajaga keamanan tapi karena demokrasi harus menyenangkan. Demokrasi itu kedah namanya kan hajat demokrasi. Hajat itu kedah karyaan gitu. Tekan siun tegang segala pina. Mohon aya degung pacara adat. Kedah gitu kedah gembira gitu demokrasi teh. Kumargi anu dianggot teh kan miliaran. Mohon. Contoh eta uang rakyat anu ageng dengannya dan ulah dikeun ka rakyat sumuhun kan. Dikeun ka rakyat tos ngabiayaan tina APBD kanggo biayakeun pilkada tapi gagal. Teu janten pemilihan sae, malihan mak bentrok antar warga. Aduh, eta mah tos naon teh tos bencana lah sabi mah. Upami panggeuri Pak Asep ka para kandidat kumaha Pak supados tadi teh. Nah, mudah-mudahan kan upami ninggal dina figur-figur nu ayeuna mah anjeunna teh serius lah. Ada anu maksudna serius teh sanes saukur ingin ingin tampil lah. Betul-betul mereka mempersiapkan dengan seksama gitu.
Nah mudah-mudahan eta jantan bakal ka urang. Anu kadua panginten ka lapangan kandidat umat ulah ngahalakeun segala cara gitu. Kami karena memenangkan pertarungan dia kompetisi ieu. Duikeun ka ulah pun anu tadi disebutkeun daun mayar itu ieu. Kumaha anu disebutkeun money politik teh Kang. Sur abdi mah tos penyuapan gitu. Tindakan penyuapan anu nyuap anu narima kan nampi ya jantan ulah duikeun ka membiasakan asal kahartos, asal karaos, aya artos savios milih mah kumaha pribados gitu. Tak ulah-ulagin ka aya kesan yen umum minta aya artos teh moal milih atawa nama kena. Dididik kita masyarakat ulah bikin ka kitu begitu. Anu katilu mainan ada mah program nu sae. Anu sae bisa program anu tiasa realistis anu tiasa. Tapi program Pak Wali Kota apa tos sae Pak ayeuna bisa jalan barolong Pak tos katingali masalahna eta ku motor eta teh. Ku motor baganyar teh. Kunaon jalan di Bandung bolong teh ku motor, margi Pak di tol teh motor pal mulus we jalanna. Teu aya naon. Cepet mah 28 masalah Pak di payunan ku Kota Bandung teh permasalahan aduh mun didaftar bisa gitu mohon tantos Kang panginten anu sebatkeun tadi visi misi program teh anu kadang tiasa mecahkeun masalah Kota Bandung. Tiasa rupi nama Pak Asep Kota Bandung teh sing tiasa ngeunteung dina Koreana penyebatkeun ulah era diajar PKR ka Kota Banjar. Sok sanajan Kota Banjar alitnya. Banyak urang kawan ku Sukabumi. Bandung mah tiasa maju para pemirsa ku 5M. Mall, makanan, mode, musik, sareng macetnya. Tapi Sukabumi Pak Asep hiji M terkenalna Maerot. Aturun Pak Asep sami-sami hapunten Kang Taufik. Mohon urang sambung di Najirakan sanes, urang tepang minggu payun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suraseri sore mangsarine pagawean tong loba nu dipikiran hayu urang babareng suraseri sore urang pesek pasualan pesona heureun banyu sangkan urang suka bunga suraseri sore Pacuan nitip jeung omat tong seri sosore